Bayar ka pa kades. Mantap. Ibu RW tuh terus ngantri. Lebih dominan, lebih dewasa sarung kakak. Oh iya, dia. Ya. Gendut. Oh itu. Itu adek nu gendut. Adek gendut. Santren jadi anak putra-putrana mah santren di mande. Ah, Almuhsariyah. Ah. Jadi jangan dorong jadinya Pak. Kayak gendut enggak di waktu. Kalau kan, fotografer mahal ya. Kali-kali ngerjain kades. Terus ya lo mau nggak dicetak ke kamera dicetak? Harus. Rapat tuh, dedek Hei ibu bapak,
Wow.
Aya pisan. Di bulan Agustus khusus ka jami nu namina cing gombak nu namina Agus. Jadi aya anu namina Agus aya. Aya. Masya Allah menang banyak ya Bapak Agus. Aya masya Allah. Upami AA aya anu namina Agus. Oh, masya Allah aya Ibu. Agus aya Pak Agus aya aja namina. Alhamdulillah. Itunya cara nunjukkan kabungahan anak teh. Kesabab naon, unima ayat sejarah naon, ayat peristiwa naon di bulan Agustus. Nyaeta hari kemerdekaan Republik Indonesia. 17 Agustus tahun 45 itulah hari. Ayah, murang kali ibu, karena si Rehan. Ayah, nama si Rehan ayah. Ayah, Rehan. Ayah,
si Rehan nya OHP wae. Ganti kalimatna lain si bodoh. Aduh, Rehan nya OHP wae. Main FF wae, unggal poe. Ya Allah, anggurana nya ganti aku kumaca Al-Qur'an. Amin jadi hafiz Qur'an. Amin. Amin, Bu. Amin. Orang pemuda, anak laki-laki, dia sukses, Bu. Anjana sukses, pendidikanannya tinggi. Ngarantau ke Sulawesi, 5 tahun betah, 10 tahun betah. Tapi tara ngalongok ibu bapana di kampung. Anjana teh jongjor we sukses di ditu. Dina hiji waktu, ibu dari pemuda tadi teh nangis, Bu. Cerik pisan kacerik-cerikna. Nah, si bapak ngantunkan. Bapak dari pemuda tadi ngantunkan. Dugi kentang adu ka Pak Kiai. Pak Kiai tulungan abi. Iya suami abi teh ngantunkan. Saur Pak Kiai kumaha. Atuh cek kamana budak bibinya. Atuh anu tos sukses teh. Ditempel ku ibuna. Pak Kiai budak abi teh muju aya di Sulawesi teh. Tara ui ditelponnya tara diangkat. Ditelepon bu ku Pak Kiai teh. Diangkat ku pemuda tadi. Pak Kiai tumben ada apa nelpon saya. Saur Pak Kiai jang dangukeun ye. Si bapak teh di kampung tos ngantunkeun tos ke ayah. Gera ui si ibu teh nangis. Sarunya jang gera ui. Naon bu eta tembal anak tadi anu tos sukses. Pak Kiai abi ui ka kampung moal matak si bapak hirup deui. Maot mah maot weh atuh Pak Kiai. Sok mangga abi transfer duit na ka Pak Kiai, uruskeun jenazahna, uruskeun pemakamanana. Abi mah teu hayang apa, bodo amat Pak Kiai. Ya Allah. Bu, aya kejadian saperti kitu, budak teh tos sukses diurus ku ibu bapana, dididik ti aali tapi nasong sombong dugi teu kahilap ka ibu bapana. Nauzubillahi min dzalik. Atuh mudah-mudahan urang kali urang mah tos sukses tajilap ka ibu bapa. Amin. Sukses nanti di dunia tapi sukses di akhirat oge. Bapak Ibu. Ya Nabi salam alaika. Oi, coba dituna euy. Pirabu salawat euy ai oi oi. Ya Allah. Euy bolang-bolang. Astagfirullahalazim. Tau dicombang heula, cambang heula. Jadi gini ibu bapak akan teteh sadayana. Kami di saura nama Teh Rena Reni dijawabnya kayak gini. Ya Nabi salam alaika. Kala tang. Jadi ujung-ujung nah heula. Ujung nah cenah ujung. Ujung nah siap. Siap. Konsentrasi. Yeah.
Bertanya
Kita mau lagi ngomong kan dari kemarin.